Mantap spot sore hari sambil nunggu hujan reda. Pas hujan reda ada yang spray Bahoden. Di balik celah batu. Matak deh itu. Di balik celah batu. Woi, yo mah, woi. Tong. Woi. Jadol, yo mah enak, wah. Hier. Kamu dipaksa ya bakal pegat ieu naon? Pegat lain, pegat ngegesek ieu, pegat bibir ieu na, bibir belutna. Woi. Itu tangan dia lagi. Ji. Tangan teh. Saya lihat ni tangan dia. Kembali coy. Wah, iya mah euy. Hati aslina ieu mah. Salam wae. Salam satu hobi we. Kanggo Mang Iding. Oh nya, Mang Iding, Mang Iqbal. Nuhun ieu. Punten ieu spotna abdi ieu sambil ngiling-ngiuhan ieu di Serang. Kaleresan tos tonton tuh tos aya nasi goreng buka. Bisa hilap oge kanu orang Dharma ka Kang Komeng, kanu si Garut oge ka Agus Bedin. Ka Agus Bedin. Wih, mantap. Tahan. Mantap. Terus sok.